ari rukun iman anu kagenep urang teh kudu iman kana papasten leres teu kudu iman kana papasten hade goreng panina sapina oge eta teh di kira-kira lamun urang papastena kodo jeung qadar Allah bahwa urang henteu meunang PLT bahwa urang henteu meunang PKH bahwa urang teh henteu meunang PLT tina dana desa eta teh berarti atas kudrat sareng iradatna Allah ari nyalahkeun sah goreng ka urang teh eta teh dah tenang. Tariris ieu para rantes nu hadir aki-aki sareng lili-lili saseureung rasa watir mubali jalan abri ieu para rantes Masya Allah Alhamdulillah canaon-naon besar hari ngaji tong seserian tapi dak ieu mah sanes ngaji tadi anu ngaji mah kumu balik anu kahiji Alhamdulillah meni sagala disiki-sikikeun apa siki ibu? Arapa siki? Jawab lain kalah seni. Siki jahat. Ampun. Canaon-naon asa teu ngarti. Kunaon ditanya siki bet seuri? Lah teu melah masalah siki mah. Bagian ke. Mukadimah ngiringan kanit tipayun kedah siap-siap karena ngobrol sareng sim kurimah banyak kejutan kedah siap ke mental upami tuluh mangga siap ke bantal siapkeun bang teu nanaon bu daripada teu hadir mending keneh ka dieu ngadon sare asli mah da ari dongkapna ka tola ka majelis ilmu mah dongkapna kana rajaban mah sare oge diganjang peklah sarare lah meh tereh geusan coba ayeuna anu cicing di imah menang ganjaran moal rek menang ganjaran kumaha da heuh teh eta ikatan cinta di alalapal urang dieu mah saha teh ikatan cinta teh andin mun alalapalnya urang dieu mah margi nagi teh seueurnya
Rasul teh se tak kurang mah kedah nuturkeun kana syariatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu mangrupikeun nabi terakhir anu moal aya deui nabi. Jadi upami aya anu ngangkeun-ngangkeun nabi dina jaman kiwari eta wadul khok. Enon teh khok. Oh, mana kamar lima pan di Bandung ni nya tahun-tahun kayak gitu, cecep penyerang Nabi. Asa kutu para antas lah ngaran Nabi cecep. Ke orang Bandung kemarin di situ. Asa kutu puguh-puguhnya. Siapa para kiai, para ulama tas netelakeun bahwa aduh daya yeson eh betah hanya karena hadrona papa latak dari juru cinta mana itu kang ngapona uh cina kalabur ngahujanan ampun kangan tadi nama pada sadar karya bersolawat ayo nama sadar karya nawan. Aduh, di sini ayah ustazah emut keneh dah. Kurang doakan ibu ustazah si panjang Yuswa. Tebih-tebih geraknya di pasawahan kadir. Alhamdulillah. Hanya ingin melihat diriku yang sangat mempesona itu. Luar biasa. Mana lelahnya? Nu penting nama urang-urang sadayana parantos diniatan bade di bade rojak. Nah, bade ngemut-ngemut karena diisrokeun sareng dimi'rajkeunana junjungan urang-urang sadayana nyaeta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah doa we mudah-mudahan urang-urang sadayana singkenging berkah saksi rojab. Aduh. Lalu sekieunnya. Kamari di pasawahan, ayeuna aya keneh aya urang pasawahan kadaralieu. Ngan ayeuna mari sadar karya. Sim kuring masih rek ngabahas keneh ieu masalah BLT ieu. Asli lah. Musingkeun teh BLT teh. Bahas tong BLT. Da bukti geuning amanah pasti di ieu BLT aya nu kabagian, aya. Aya teh di dieu nu kabagian. Hadir teu? Hadir teu? Hadir teu nu teu kabagian BLT di dieu? Sugan aya nu kabagian BPNT. Teu ngalalartinya. Aya teh aparat di dieu? Ayanya? Saya ngarong, Pak. Aduh. Corona. Kumaha urusan anak. Jadi sambutan teh diborong ke pusat kabeh. Untung ustaz pasawahan teu ada teu. Ai sing kering mana urang di. Kunaon tak hadir. Siga nama ayah pangawasan di Nusantes. Ya, siga nama ayah pangawasan di Nusantes. Atanapi ayah perkara anu memang tetiasa dikantungkan saingan ke kadir. Wios mangga. Daya sama hak masing-masing bade dongkap sarang itu. Nah, oke.
jadi tirisnya kadang-kadang sedikit ya. Har dari semua. Kok karena terjauh kita sangkaan lah. Di tukang nini-nini, di payunan aki-aki, di gigir nini-nini. Rajin ayah ustazah muda di pasawahan lebih. Kurang dia nama juga ada aki-aki dan nini-nini kumpul anu daek ngaji. Nangkilah simpuring mah pebejen ya bernya. Hariwang itu mata di mana-mana itu suka bahas PLT. Nama margina sieun. Naon panas sieun coba? Iya iya ya. Asli ya, asli. Asli na iman. Urang kudu singkeun ku BLT, BPNT, PKH naon deui? Darah paleun ku dieu mah aya pejabat ya. Anu penting nama geningan kamari dina waktu datang si corona ngadak-ngadak geuning dibarerean duit anu jang ngomean jalan duit teh dibagikeun geuning sawareh da kabeh mamal mah nya cing aya nu kuninga sa RT ieu anu kabagian BLT sabaraha jalmi aya nu kuninga ayah nulina aduh ngan opat sa RT anu kabagian BPNT ayah sabar hajalmi RT-an iya ayah seberiji apa ada BPNT aduh ripuh lima ya dekabaragian itu juga namanya. Oh, palingan atau apa? BPNT teh gening anu dipasihan aya beas di sembako lah sembako. Aya urusan dipasihan jeruk di nu harasil ni. Mangu di tanggas dirinya. Eta gening. Jadi aya teh kabagian ka itu. Ari usum aya Ramadan tapi Ramadan jeung dibagi teh sarulup gening. Ayanya terus gening kacang beureum anu di kacang hejo anu dikulutin kalah ngabudah lah gitu ya ayahnya ayah tuh gitu di dia nu di kabagian gitu nah etate jabangin jabangin karan itu etate kurang-kurang mah mata kukur so ya yeah. Kunaon mantak jadi murtad bisa jadi tapi itu sadaya ke aki-aki bingung-bingung lah ari di dia ayam kebagian dari dia cing hayang naros ente ke ayah ini kebagian dia untuk pemerintah ya PKH ayam kebagian dari dia PKH, PKH, PKH ayah tu, tu ayah tu dipenggar dia. Kira-kira hoyong tu, kira-kira hoyong tu, tu kabagian hoyong tu. Si hoyong naros tapi maju kali ini lah. Eh, kira jujur. Tuh, kaya aku dah ada nanggung dia. Kira dipenggar ya. Dia dari penggar sadayana teka bagian PKH, BPNT maupun BLT dede sadayana ke kira-kira jujur deh nya temuan anawan hoyong ke seragam ya hoyong ya panulang ke teka bagian ya teh ayah hati hanel ke ayah teh jujur lah jujur ya hanel ke ayah hati handel ke ayahnya amat tuh
Ning ayeuna ning sok ngaromongkeun ning ka RT. Ya. Geuning sok kieu nya. Ai si anu mah anu boga itu boga ieu geuning ngabagean ai urang ai ai sok aya kitu aya ngomorongkeun kitu teh. Urang sok kitu teh. Sok. Ah, ai sok ajeun lah mah teh jeung tara-tara lah nya. Heuh nya. Ya. Sabab ieu kebenaran haran teh ya. Jujur jujur namana naon? Ieu urang jujur naos. Ima langsung. Sabab ieu power Ibu, ya. Ieu jebakan Batman. Jebakan? Nah, hanyalahkeun ka Batman nya. Anu merek pamarentahan Negara Kesatuan Republik Indonesia hanyalahkeun ka Batman. Hanyalah nya punya. Aslina lah daripada teu kenging meuning keneh. Cing tarik atuh make jeung arera. Cing belah dia. Mending kenging BLT, BPNT, PKH atana pindeuk. Menang. Cing garujur ye. Bapak-bapak, cing tarik. Mending kenging BPNT, PKH, BLT atana pindeuk kenging. Nah kuring mah mending kenging meunang. Lumayan 300.000 200.000 sabulan kamari mah geuningan disakalikeun 3 bulan lumayan 600.000 bener teu cing anu teu kabagian haneuleuh teu haneuleuh nya kesalnya karep mah hayang ngacak-ngacak ka RT nya bener teu cing urang-urang teu kabagian kudu nyerahkeun saha. Nah, ada cici ga presiden? Ga presiden mata wawuhun ga ibu? Kunaon tuh dibagi sadayananya? Bener, alus pisang, kuy. Pinter ya, kabantuan gitu, bu. Cina tuh bantuan, mau balik teh, mau dikenalin. Alus tak itu. Anjir. Luar biasa. Sadayana ge maras masyarakat anjeuna. Ari ibu milih kitu ka Jokowi. Haram aja. Ari milih Prabowo. Ari hayang diaku masyarakat ku Jokowi. Seuh teu nanaon da urang tos kenging mah saha wae jadi presiden tapi urang kakiatna leres. Nah, kan dia bu, ya. Saya nu paur teh bu, urang teh nyalahkeun presiden. Ya. Kom leuhun presiden moal ka geungeun. Ya. Tadi bejakeun ka samet ngalap ieu. Jokowi meuni di wilah-wilah. Ya. Ieu RT nu wadir mah ya. Jabah sieutapna telat wae. Aya urusan 3 bulan sieutapna henteu dibikeun. Dianyu. Diaromongkeun ku ibu-ibu. Dicarekan ku nini-nini ieu watir sebenarnya mah ka RT ku atuh kudu sanyalahkeun saha di dieu mah teu aya nu lepat tapi sanes rezekina laras ibu tadi nyebutna sanes rezeki urang haneuleuh da manusiawi ya urang teh manusia urang teh gaduh nafsu. Aduh, nami. Jalmi mah gaduh nah. Wajar teh urang ambak. Nah, kurang aja make jeung ambak ka RT. Tapi sakituna oge, teh pikirnya sebagai umat Islam, urang umat Islam nya anu beriman kembali deui urang ka supaya jadi ibadah ka kasal teh. Liwat keburuan batul teh bari urungah erengnya geuceul bari ka mana nya eta pupuh itu ku Bapak RT kumari teh nya ke warang ka ditu ka pos nah ya rasa nete Pak RT aya ngarangkung Pak RT bari ka mana ieu teh bari nyanggakeun undangan naon di wae
Ejing pan kena karesa dibagi BLT tina dana desa. Nege. Bukan baik, bukan baik mah. Nanti dinyake buru-buru balikan ke Allah. Lamun urang berkepanjangan, hengetna aral narasula. Ari rukun iman anu kagenep urang teh kudu iman kana papasten leres teu. Kudu iman kana papasten hade goreng panjeneng sapina oge. Eta teh di kira-kira lamun urang papastena kodo jeung qadar Allah bahwa urang teu meunang PLT, bahwa urang teu meunang PKH, bahwa urang teh teu meunang PLT tina dana desa, eta teh berarti atas kudrat sareng iradatna Allah. Ari nyalahkeun saha? Goreng ka urang teh eta teh dah tenang. Anu hanya kalte urang RT ieu jeung RW lah, kades nya. Dan teteh jika RT RT kita harap tayangin karena nama masyarakatnya kabeh apa gian dengan data bisa maka orang sebagai umat Islam sebagai orang beriman diayati kembali kendi ke Allah bahwa atas kudrat sareng iradah Allah buru-buru lain ulah nengah nengah pengarah di jelma batur menang duit kurang itu ya nanti dia buru-buru supaya jadi ibadah aduh lumayan ibadahnya ya saya bu sholat mah ream ya sok ibu nah tepan sunat saya dintar seronggi seberapa kali asan tinggi diatan ya karena paman anu wajib oge hoream-nya. Saya pernah mengaji gampang. Canggih acara assalamualaikum geus ngompan adan deui nu waktu nu sejen. Tah. Tah ieu penting. Bisi iman urang ngarosot. Ambek ka RT berkepanjangan, ambek ka kades berkepanjangan. Ambek ka presiden berkepanjangan. Nyalahkeun kunaon Jokowi teh mere BLT teh mun diwawarehan. Heueuh keun wae urang boga pikiran kitu mah ngaburu-buru balikeun ka Allah bahwa ieu teh kudrat sareng iradat Allah. Urang sebagai umat anu beriman ieu berarti papasten urang teu meunang. Nya kodok sareng qadar Allah berarti urang kudu teu meunang. Da geuning urang teh ternyata rezeki urang mah nganyuk di bang emo. Heuh eta we nikmati. Aya nu nambut bang emo di dieu? Aya. Aya aya. Aya. Oh aya nya. Berarti rezeki urang nya tina bang emo. Geus eta tah. Beban rezeki urang meunang nganyuk. Ahekeh rezeki urang teh ternyata ke sanes tina BLT, sanes tina BPLT, sanes tina PKH. Ternyata rezeki urang teh geuning tina nganyuk. Sedengarana hungkulnya nu tadi tina Bang Emo anu tina nganyuk bahasa dengarana dina. Beda jaman ayeuna perhara rese nya. Tani rugi. Dagang teu payu da hese duit. Hese usaha. Hiji-hijina jalan nganyuk berarti. Mudah-mudahan we nya. Sing seueur anu kasal di anyukan gitu lah. Karena setelah mayar sarang henteu nama eta mah tergantung kana kudrat sarang iradatna Allah.
tapi urang tak ingin duitan tak urang tos mampu ke maya nyari bang emok lah bayar-bayar terindah haram ini dia menawar deh ngantar rezeki ternyata rezeki urang teh ya ternyata tina haram injil bang emok. Nah sama ke bang emok haram bertanya ke nama ustadz dia lah sim kering masih dipegat di jalan jauh air tetewang jadi bingung kata masalah bang emok tanya nginjemna temenang lamun kurang mayar berarti gak kukulukin karena urusan haram dirinya bayar salus-salus nama kau malah nanggap mengeser lanjut mah dari rezeki orang dirinya meren tadi wiri karena gudrot serang irodatna Allah subhanahu wa ta'ala sebagai orang anu beriman nah orang kena berusaha hal-hal anu perkara itu teh hilangkan berusaha wiri tadi karena la haula wala quwata illa billahil alim azim numawi orang teh. Nah, tekengin petot-petot, ayah ini bahasa petot-petot. Tapi setengah hati. Tadi ulah petot-petot, urang teh minta tulung ka Allah Subhanahu wa taala. Sabab urang moal bisa nyingkiran maksiat tanpa pitulungna Allah Subhanahu wa taala. Urang moal bisa ngalaksanakeun ibadah di mana-mana urang-urang sadayana hidup yang mimpi turun ke Allah subhanahu wa ta'ala restu numpi numpak nih ya Allah urang tanya segera-gerget pan hayak dia bang emok kesenawaran wae terkuat pan urang ke mimpi turun Allah hapan pada Allah anjukkan ngesu merek dan urang tanya tadi percaya janten urang-urang sadayana kade ya, tekengin dugikeun ka urang murtad gara-gara BPNT PKH BLT urang jadi ambek ka RT ambek ka kades ambek ka presiden ari urang teu inget ka Allah anu musik malikeun urang anu masihan ka urang-urang sadayana anu ngeresakeun ka urang-urang sadayana da urang-urang sadayana aya di dieu oge ieu teh karena kudrat sareng irodat Allah paura kitu tadi bisi malur tah gara-gara ku duit 300.000 bari jeung pecah sapekeun marewa anu meunang cobek kudu bakti malah bersihan jalan mah kudu meunang BPNT guru menang PKH, guru menang PLT. Tungtung ada batu mah menang duit ongkoh, menang ganjaran, bakti meresmikan jalan ongkoh. Cing hayang nanya ari urang dia embara rakti ya osok guru menang BPLT tak? Guru ah hebat urang dia. Dibelah di tumpah yuk ngajurung-jurung nanti kalau menang duit etak. Ah, saluat karena tuh cerita bapaknya. Ngajurung-jurung nate kamu menang duit, batur males menang duit. Ari maneh mumpung ganjaran cuma kayak gitu. Asal rugi kudu aku tilu, ya. Asal kulir-lir teuingnya pemikiran, ya. Kade yang udah antar kesetan, ya. Setan yang tanya sarkirna saltiknya batur teh menang duit ongkoh komo kamar kena peratus ribu batur menang ganjaran bersihan jalan ongkoh urang teh padahal nama kira ah batur males menang duit yang di dunia hungkul dah disukan oke bea aing mah rek bersihan jalan jang ke akhirat oke ngena batur mah ngena oke ngena menang ganjaran bersihan jalan, bersihan naonnya, bakti, jaba menang duit ongkoh, asal rugi ya tak? Cing atau urang kira-kira urang-urang sadayana hoyong teh jangan kenjalgi anu rugi. Duh, kadang pikir nukar itu teh, eta teh iblis anu sok nyasarkeun.
Dia di dia sabulan sakalina sabaraha. Di dia sabaraha sakalina. Kalangan sabaraha? 13 triwulan, sabaraha sa 3 bulan berarti? Hah? 100. Lumayan ke? Lumayan ya. Tambah bersihan jalan angkoh. Kengin ganjaran teh bersihan jalan. Kenginnya. Nah, urang jabat teu menang duit mun bersihan jalan. Teu menang duit angkoh. Mun bersihan jalan angkoh. Ngomongkeun RT we ngomongkeun jeung anu. Meunang. Rugi teh. Asa rugi ku 2 ku 3 urang. Aduh, kadek nya yeuh, kadek. Kadek yeuh. Ayo deui wae. BPMT aya deui wae. Enak atuh. Hebat atuhnya heunah tah. Nepi ka amarah kitu ngimin. Amat. Soak ah kitu-kitu cing. Atek teh ayeuna mah pakeun meunang hiji-hiji acan. Laleungeun beureun dicoretan kabeh. Ampun, eta tanya kana derita batur teh pak kahade oge alhamdulillah. Menari-nari di atas lukaku. Heh, gitu. Heh, dah kenalah, dah ngaranan ke jelma lah ya. Ngaran jelma mah gitu, kan orang tadi telah buru-buru balik demi ke Allah Subhanahu Wa Taala. Kumaha wae situasi sareng kondisina, uihkeun deui ka Allah. Etalah nu penting mah nya. Ngan eta wae kade mah sing kade hari abdi nya. Ulah urang dugikeun ka rugi sababaraha kali. Urang teu meunang bantuan, kurang mau ngalaksanakan bakti bersihan jalan jadi rugi. Ya gue lah satu jurek itu ada mah ya. Itu penting nama simkuring nges nyampaikan bisi ngkete jadi mamalak dan simkuring kebenaran dikudrotkan sarang diirodatkan ku Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ayah boga pemikiran gitu kan lamun ayah nanti satu ju lamun ayah nasok kaharep naon alasan nanti satu ju. Ah, maaf itu penting mah soal. Wah, atas tanya, mudah-mudahan deh, mudah-mudahan sanayana. Mudah-mudahan bisa ayo udah gelar ke soal. Udah aja beri gue, ayo gak dateng soal. Aja balik di lembur batur. Ya, hapunkan lelahnya, kena samudayani kalepatan. Eta cariosan singkuring panginten anu saena ti Allah Subhanahu Wa Taala anu lepatna anu awona eta mah dina kabodohan singkuring resi wadah rewahnya dina bebeungeutan anu siga kieu dina dadantanan anu siga kieu lamun teh mah aya nu nyeri hate wajar si ageung hampura we bari hampura. Sing diharapun teh nya kasadayana. Bapak-bapak sareng ibu-ibu mudah-mudahan sing dihapunten ku Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Amin. Sakitu anu kapihatur, wallahu muwaffiq ila aqwamit thayyib. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.